wayahna geus heula ada bapa teh nyaah ka maneh teh wala heuh jadi ngariweuhkeun kolot abdi gering teh heuh keun kana istirahat di labrah dia sok diuk nyapa nuhun pisan bakanya ah bapa eta kunaon make ceplok kitu sorban lain sorban pa ieu teh palah sal ieu teh pasal kertariris heuh pan maneh teh keur gering ngan bapa ari ka rumah sakit teu boga duit wios pa wios heuh ayeuna teh keur nungguan si Gareng cenah keur neang lanceuk maneh nya kenae pala ari hese diteang mah antepkeun ye pa heuh sok-sok diuk heula diuk nya belah mana pa heuh di dinya we heula sok atuh lah siapa aduh tiris pa gering heuh nyaho bapa lain gering batuk nyaho ye batuk ke gering lah Cicinga urang tungan istirahat di sakeudeung suh. Amuing jang. Naon, Pa? Alhamdulillah urang teh geus aya di wewengkon ieu jang teh Sukabumi update nya. Istirahat sakeudeung heula di dieu sugan we aya anu haat ka urang. Berindungan si Cepot lanceuk maneh. Nya, Pa? Da sakeudeung deui ge KBPG meunang ieu teh ke rumah sakit oge. Okay. Da meureunan aya ieu ti pamarentah ka nyaah mah ngan keukeuh we barangkat teh kudu make ongkos ngan ongkosna teu boga apa heuh urang tungguan heula nungan si Gareng anu neang lanceuk mana si Cepot ceuk beja mah si Cepot teh geus meunang 3M naon pa 3M heuh ngan ge tungguan bejana we tuh geuning rentang aya si Gareng ke Gareng ke aduh nyabdi balik dia pak calik nah sok tukang bapaknya tungguan didinya Reng kumaha bejana Reng kadia Reng aduh aing pusing lah aing acik aduh ampun kadia jujak acik kita ingat kan awat dading mangoleh aduh pak damang pak Majah jang. Diuk. Siapa? Kumaha kabar jeung berita na eta si Cepot kabawa? Alah. Geus tuh kudu mikiran si Cepot lah. Ayeuna mah geus urang tiluan. Bapak, si Kang Dawala jeung kuring Areng. Geus tong mikiran nu jadi lanceuk. Kelo si eta mah. Naha? Geus hese pak. Wala. Naon Gareng? Wayah nawe baneh mah gering terus kene gering. Si eta. Piraku urang gering kudu diteruskeun. Heuh wayahna ku kalamir ge cageur lah. Heuh da bapa teh lain teu nyaah kana jadi anak ieu teh. Dalah kumaha deung kaayana kieu bapa teh jang teu boga ongkos-ongkos acan keur initna ge. Pak. Si Cepot teh aya geus meunang 3M. Geus teu bisa ditanya, Pak. Hese bari nambah geus lah. Kelo si Cepot teh kelo, Pak. Kelo Pak si Cepot teh Pak kelo. Aduh. Beungeus jang beungeus teu kudu sedih. Ya aduh. Bapak jadi hareuras kieu jang. Pantes atuh aja nuheur rasa cik teh aing. Ge Pak. Ya uing teh geus meunang beja si Cepot teh teu bisa datang karena geus boga 3M, Pak. 3M? Heeh, tadi yang ngesti bejakeun geuningan 3M. Eta teh duit, Ujang. Teuing naon, pokona loba jelema anu geus ngomong loba anu ngomong si Cepot geus boga 3M. Atuh padahal mah balik heula nya, uing teh keur gering gitu teh. Hayang init ka rumah sakit eueuh ongkos. Piraku tina 3M nyoceng 5 perak mah atuh bisa meureunan Gareng. Nyeta geus bisa ditanya wala. Tunggu tuh si akak dia. Tuh si Aji datang. Ah si atong mau ada ding sia. Bisi ganeng sia. No smoking bom bensin. Yeah.
Apa kabar semua? Tanya si Keloma datang-datang lekek itu. Nya asa beda bapak itu. Cicing. Pak, jangan si bapak ngabak tos, pak. Mungkin bapak kasih nampi. Diterima. Pot, abdi pak. Ilain tengis menang 3M. Sampai juga kabarnya kepada dirimu, Bapak Semar. Siapa dulu dong? Lain eta make naon make dibengker gitu. Nah, iya. Degaul. Ini orang tua yang namanya manusia percobaan degaul. Amuing ujang. Heh, eta teh naon, pak? Iya teh penghalang penjaga virus. Kumaha, Jang? Penjaga virus, pak, nu kita. Bengker nyaho eta teh. Ngan lain heuh ilaing teh bener geus meunang 3M teh ya eta teh. Betul. Aku sudah mendapat 3M dari Bapak Doni Monardo. Amuing eta saha Doni Monardo teh, pot? Beliau adalah ketua Satgas COVID-19. Nah, aku sekarang sudah dapat 3M, pak. Bapak mau 3M? Saha anu embung ujang? Iya si dawala kergering. Nah, eta teh gara-garana salah sahijina teu 3M. Arek boga di mana atuh 3M ujang? Gampang yang 3M apa? Ikuti peraturan dan keinginan pemerintah. Ngan sakitu syaratna? Yeuh sakitu. Atuh acik teh. Depirangan sakitu kudu bakal jadi menang duit 3M. Naon si areng? Duit 3M. Duit? Naon duit naon si deh? Eta acik 3M. Ampun. Gusti aku. Pak. Naon ujang? Bapak kena tipu si gareng jarnya. Tipu belah mana raja? Eta masalah 3M, masalah 3M. Ayah beja ilai ngis menang 3M. Ya betul, aku sudah mendapatkan 3M. Eta teh duit ujang? Dah, iya manusia percobaan. Karena duit weh, orang Indonesia malah ampun. Iya 3M teh singketan. Singketan tina naon yang? Model SD, sekolah dasar, SMP, sekolah menengah pertama. Ada 3M. Singketan. Buru jelaskan, ulah ngabodor sih ya. Duh ampun. Ampun ya tambah bodoran bahulanya pak. Nges, tukul dibahas di naon 3M teh. Kieu pak sadarusna. Buru si acik ngomong. Cici sekarang tak gor kuaing sih ya. Ongkoh yang jelas tapi heras ya mah. Pak sadarusna 3M teh saurupa Doni Monardo. Tah nu kieu 3M teh. Piraku ujang nuk itu harga na 3M. Aduh ampun, semar. Kan kena duit diwai. 3M teh, daungkeun ye. Dengarkan semua wahai adik-adikku, juga my father. 3M ini adalah M yang ke-1, M ke-1. Memakai masker. Oh, MK hiji teh memakai masker. Betul, Bapak. MK2? MK2 mencuci tangan dengan sabun pakai air. Benar. Nukatilu najak. Nukatilu sia, buru pejaga najik. Nukatiluna naon, Aka? Tenang, wala. Pokoknya mana nugering bakal jadi cager lamun kemake 3M ieu. Nukatiluna naon M tiluna. Nukatilu M ngatilu teh menjaga jarak. Jadi 3M teh lain 3 miliar. 3M itu adalah memakai masker, mencuci tangan dengan sabun, menjaga jarak. Tah begitu Bapak 3M teh. Sugante ujang 3M teh
5,550. Hai, natu pak ya. Jilu MT biya iya nukiat ya. Sekali di jilu MT naon. Wala. Memakai masker. Garen kedua. Mencuci tangan dengan ajik dengan sabun. Bapak nukat jilu. Menjaga jarak. Ya, geus pala linder kieu mah. Hayu ikuti pemerintah. Himbauan pemerintah harus selalu dengan 3M tadi. Memakai masker, mencuci tangan dengan sabun dan air, dan juga menjaga jarak. Iya, 1,000,000 untuk kalian semua. Ayo pak, ini orang ini pak, orang minta masker, pembagian masker gratis pak di situ. Buru pak, eta si dawala tenang urusan abdi lah ke rumah sakit pak, gratis ke rumah sakit pak. Ini apa pamaretas sih sembere anu keringan-keringanan, kehampangan ke masyarakat nak, yang mudah-mudah. Ayo pak. Oh, siap. Tuturkan abdi banyak. Ya. Geus kaharti geningan. 3M tadi teh geningan. Saur Padoni oge mang cepot. Anggajek sia-sia. Hayu buru ah. Urang naon istilah urang pake eta maskerna? Ojeng selalu mencuci tangan dengan sabun. Oge menjaga jarak. Ya, tuturkeun Bapak Jang. Mane sehat? Wala. Buah, sehat. Hayu tuturkeun Bapak Jang. Asik 3M. Ajik, aing perumah hayang menang bati hawi tina 3M. Ia gara-gara gering matakan ikuti hang naon ka hayang pemerintah ikuti ta sing jaga kebersihan. Ah sarua we jeung maneh garing. Oh teu bisa. Urang mah osok ngadahar odading. Odading Mang Doni. Belagung si eta mah odading Mang Doni. Ah, nining tumeting sare di kamar aing ah di dia.